Harita ngerasa bagja untuk kudu meuli kuota. Kumpul jeung batur seureun nepi ka nyeri beuteung. Adu pinci, adu gambar oge geus anteng. Komo ulin bareng ka manengteng. Harita loba carita nu leungit ayeuna. Rame dadaluan minggu isuk, main bal kajen nepi ti kusruk. Ngaladuot ngalajambu sanajan buruk. Harita ngariung lain saukur main HP. Pipiliran cici beres terkenal capek. Neyang garmut ngajual gope. Yang ditato tinggal ku jambu mede. Harita hirup asa jadi si bolang. Nyiar lauk sapopoe kajen kulit belang. Main nang layangan oge adu benang. Isuk barang pecing pokona senang. Harita wifi lain alasan yang ngariung. Milih ngalaca cendet ka puter lumbung. Ngabur manuk toet jeung supa suung. Bae di saung ngabuhi capek sampai tutung.